eta urang di barang nobatan. Eta urang nobatan, anu setiap kurang lakonan. Di balik eta aya riba jeung mubah. Itu, eta kan layak ditakwilkeun ari impen mah nya. Eta kan alamat. Alamatnya layak ditakwilkeun ku urang. Oleh teman-teman tah. Ari impen mah. Mana ari urang tah contoh urang kecalik keluar, tah eta mah ngimpen. Urang ningali jasa urang kecalik, urang keluar. Tapi anu ngajemput nyata para ahli badri yang ngejemput orang. Tapi moal itu tanggung jawab eta ahli badri. Geus dibawa nganjang mah dianterin deui. Cuman jangka waktuna luar biasa. Urang diajak nganjang 3 jam eta bisa sapoe. Bisa 2 poe gitu. Secara johir mah urang calik gitu kan. Gitu. Cuma kalau kadongkapan saya mah urang calik deui teu karasa. Tapi orang cara ieu mah cara dibawa nganjang ya cuma 3 jam, paling 2 jam, 1 jam setengah gitu nya, paling 3 jam gitu contoh kecilna. Dibawa pulang. Geus aya 2 hari orang calik bae. Gitu kan. Makanya kudu aya anu beat. Mun teu beat beli urang pas keur kaluar. Oh napasan pan kaluar. Urang siap patung, cuci we. Dikubur nu aya pan. Ya bang beat mah sapal pan. Iya cenah cekap kenuju keluar. Kenuju ameng. Gitu kan. Kenuju ujlah. Gitu. Jadi pulang deui. Soalnya jangan waktu uji lah. Gitu. Gitu luar nalar. Eta mah aya tadinya kajian. Di luar nalar. Eta aya di kitab ieu pan. Kudu ngarieu, harapan ieu mah ngarieu. Ngarieu supaya paham, mandeur ieu mah paham. Mana ya nyebatkeun kok bisa aya bahasa kadinya kula mah di tiap zaman aya eta. Iya sebenarnya lamun tina ngaji masalah orang jujat balung besi itu termasuk jero apa teh? Jero sebenarnya. Oh jero ngaji hakikat. Sesepuh ge kadang teu disangka lamun saya kunaon kok nyaut di mana. Iya ngaji hakikat sama masalah. Ya orang ngomong kan hanya dong enggak betah. Nurna. Benar. Kerajeng Haji Uung. Wah. Aneh mah Haji Uung kok teu kuat. Mah kuat. Moh. Kunaon menyana teu kuat? Oh nasab lumayan. Oh. Ari abi kan karena aya abi mah. Kunaon karena saya? Aya nasabna. Itu maksudnya walaupun misalkan saya lain nasab, mereka itu mau kuat. Mau kuat. Pun izinan. Lamun orang awam atau mau ngabahas eta teu ngaruh. Teu ngaruh. Lamun awam sama sekali teu hafal. Iya kan lamun nu berilmu, nah berilmu mau kuat. Moal. Perbedaan nanti dinya. Perbedaan doang. Coba contoh kecil lah. Nulian ngulik ya. Aja ngomong masalah eta. Asal beliau itunya. Aja izin. Dampak kan jadi nah. Gitu. Berarti cuman carutak gitu. Pak Ustad didasari ngobrol nunjukkan ke saya ngasih PR lah dianggap anggapan saya ya aya izin berarti nya izin makanya saya kira maaf ya Pak Ustad kok hanya Pak Ustad gitu nu ngomong gitu salila orang hirup sampai ku hari umur 35 hari abdi cakat jeung anjeunna cakat jadi atuh rahasia sampai bakal paham nya anjeunna sahana abdi gitu bakal paham gitu luar nalar orang masih gak ngobrol ini ngobrol gede teh kayak aku bisa hafal bisa diizinin kemana nena tah anjeunna sahana kula gitu sahana abdi sahana ngelaing gitu kan eta bakal paham kan kok bisa gitu eta panglima perang ayeuna kieu nya tadi teh abdi belum sasarnya Pak Ustadnya kamana wae saya mah sorangan bae. Iya, mungkin kudu aya izin jeung ridho grup mana wae ka wilayah mana bae ka tim-tim mana bae niatna untuk mempersatukan ya, masalah umat orang ngahurungkeun ieu obor tapi tidak bisa mengkiri manusia biasa harus mengakui pasti ada rasa takut iya manusiawi tapi seolah saya itu kayak berani terus gitu mana mau nanti nung bapak
ti wasil anjeunna. Tapi ketika ada larangan di orang tua, ketika sekarang udah merasa umur mungkin tahu gimana, pernah 3 kejadian mau ribut terus. Yang ini, yang 3 ini aneh. Yang sebelumnya nggak ada yang namanya getaran tangan. Iya. Tapi yang 3 sekarang selalu seperti gemetar. Iya. Tapi bukan bergemetar saya takut itu. Iya, bukan. Itu gemetar apa itu? Daya magnetis, tidak mauna. Atau ulah sama-mana kan sekitar gitu. Zaman sama-mana anjeunna gaduh kekuatan, lagi kekuatan. Wah, Gaduh kekuatan dengan kecil anjeunna. Mana Atau gaduh jajatan anjeunna, gaduh ilmu tingulik anjeunna. Eta langsung lepas. tapi saya can pernah nu karana puasa ieu. Maksud pernah ku almarhum orang Majalengka yaitu Kadadang. Bukan di Trememen Islamna. Saya titah ngamal para wali, 9 wali. Puasa lahir minggu jam 12 jam 1 kan ngamal atau sholat duha. Hajat itu salah. Nah, cuman eta hungkul. Iya mah soal mau Orang tua aya larangan saya belajar silat. Iya. Aya larangan setengah tiga itu mah orang tua sendiri. Ingat aja, pernah saya satu kampung benci sama saya karena fitnahan orang satu. Tetangga kampung, gara-gara orang kampung sendiri memfitnah, akhirnya tetangga kampung 5 orang nyerang saya. 5 orang itu kayak enteng amat gitu saya nyerang. Sampai kelapakan gitu. Padahal saya kosong itu badan. Tahu nggak yang nyerang saya yang udah mati geni? Yang pernah duel sama saya. Satu guru sama dia. Udah puasa mati geni dia kan. Jarum di kesini-sini. Banyak rubuk. Berantem sama saya berdarah-darah. Kayak anak kecil berantem. Tapi kan sebenarnya titip waris nyata mauna. Mauna nung bapak karena nasab ti anjeunna titip waris ka si akang gitu. Tadinya itu mah lain diulik lain titip waris. Tapi di titip waris eta urang pikeun diri urang ngabenerkeun. Kunaon urang kok pelupa. Tapi saya pernah kieu ngucap, lain pernah sering. Masih mending pelupa daripada pembohong. Menang saya eta. Mending gitu. Mending pelupa daripada pembohong. Eta lain tina guru. Pribadi. Masalah ci bae. Karena kamari orang ngabahas balung besi. Seolah saya hayang ngabahas ci. Kan bingungan sesepuh-sesepuh kokolot ya. Dianggap orang ieu. Orang malah ngomong. Orang kok senu aneh ya Kang. Orang teh wa beh. Orang tanya. Malih tapi ngaheuhan eta. Sadayana ge. Ci di Indonesia panglobana naon? Ci. Taro di Bogor Cibodas. Di Banten taruh Cidahu. Di mana? Tapi paling tinggi, kurang paling Cirebon, tingkat provinsinya. Kunaon aya Prabu Siliwangi sampai kadinya orang. Iya, itu kan. Kos aya nu ngamawa teh ngomong. Di Ciman nyana Cina cai. Sampainya bener sampai cek orang tingkat negarana Cina. Disebut tinggaran dasar Ci. Sasi nu teu nyaho. Macam Cibodas, Cirebon ya kan, Cidahu. Iya. Ciwe. Citarum. Saya sampai gini, siapa yang memberi nama Ci didasari cai? Naon teu taneuh gitu. Pancai mah kahirupan. Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam. Anu nyieun ngaran wilayah sampai negara Cina saha eta ieu? Eta mah kapungkurnya. Eta mah aya wasilah bangsa wasilah. Wasilah dina peradaban Dewa Warman. Dewa Warman. Ya. Tapi eta mohon ditindak lanjut eta. Di mana? Di eta mohon tindak lanjut amun di Dewa Warman. Ini peradaban kulon nya Banten. Ari tina ci teh awal dasarnya tina peradaban eta Dewa Warman
emang di Akapur mah tidak ada masalah kita peradaban eta. Cuma ditindaklanjut ku kerajaan Nusantara pertamanya teh Dewa Warman. Tadi jadi kayaknya tiap nami wilayah dekat jeung Cai pasien nami Ci karena Ci eta kandunganna. Ci eta kandunganna pikeun kahirupan. Seuneuna hirup eta Ci teh. Seuneuna hirup nyata nafsu teh hirup. Dinamia di pasien diawali didasari Cai. Mas silsilah merengaran wilayah eta sosok dewa. Hari dewa teh cak urang teh amun cak urang teh nya. Kan dewa teh kandungan anu ditaklin urang. Ari dewa teh wujud anu kasipatan ilmu. Tah eta dewa. Wujud anu kasipatan ilmu. Nah, wujud anu kasipatan ilmu eta salaput tunggalan geus sampurna. Kapaham? Deui kieu. Jalmi anu gaduh inti ilmu, inti sari ilmu, anu aya gaduh inti karomah, jeung pangaragna sampurna, tah eta sebutkeun dewa. Dewa teh singkatan sebenarnya mah. Sakerta. Eta wujud ilmu. Sakakerta. Sakerta. Wujud. Dewa teh wujud ilmu selaput tunggal. Otakna cerdas, ya kan? Leungeun suku KB multifungsi multiguna. Aya nanti dipaparin ku Allah nyata bahasa ayeuna mah ilham ka dewa. Jelema amun dipaparin ku Allah ilham, anjeunna ditajalikeun ku Allah tanpa guru, tanpa mursyid. Sebutna macam bahasa ieu mah kitab Wahabi ya. Nah eta dewa. Atawa anu wahabsi anu meunang ilham ditindaklanjut ku mursyid. Tah eta jadi eta ge dewa. Cuman aya wasilah eta mah. Tah mun kitu tah dihakikeun ku Allah secara langsung eta dihijab ku Allah nya. Dibuka hijabna langsung ditajalikeun ku Allah secara wahabi. Secara sorangan tanpa pelantara. Tah eta dewa. Dewa eta Sakerta. Bener. Tadinya buka YouTube ya emang masalah ngaran aya Sakerta ini. Dewa eta Sakerta. Anu mana kumaha tah dewa eta artina eta wujudna ilmu selaput tunggal nu geus sampurna. Gitu. Si kulit tiba-tiba dibacok kebal. Si orang senampi jeung cahayana jeung sajatina. Aju si mata bisa ningali jarak berapa puluh meter. Ya kan? Eta ilham, cak mah ilham. Geus dipaparin ilham ku Allah Subhanahu wa taala, si orang dihakikatin ku Allah. Tanpa guru gitu kan. Guru berkalmunya langsung ngajadikeun. Kesempurnaan ti dirina. Tah eta dewa. Di eta Sakerta disangkup jadi dewa. Artinya mata wujud kan, wujud ilmu selaput tunggal. Jadi eta inti ilmu geus aya di diri maneh gitu. Kan? Inti ilmu geus diri maneh tanpa diajar ku Bapak ada batur, ku Bapak Nuliana. Sing ngorek Allah maparin ka maneh gitu kan. Tah tinggal maneh mawana sing bener. Tah wujud ilmu eta nampi ka selaput tunggal anjeun. Pas selaput tunggal mah sebut si kulit, si daging, si tulang. Si sumsum, ya kan? Sadaya nu di awak urang tah sebut selaput tunggal. Dijadikan hiji ingsun. Lamun jasmani jeung rohani, jasmani wujud katempo tapi teu karasa. Lamun rohani teu katempo tapi karasa seperti angin. Kan aya nu kendalikeunna. Aya Haji Uung didasari. Jasmani jeung rohani emang bener ngabogaan tilu rasa. Si rohani boga opat. Si jasmani boga dua. Lain tilu. Lain dua. Lain jasmani rohani boga tilu lain. Bahkan jasmani aya dua. Aya kendali kabeh. Si jasmani ngendalikeun dua perkara doang di awaking, si rohani ngendalikeun opat perkara di awaking. Kudu bisa bersinambungan si nurania. Si nurania boga kendali baraha. Perkarana di dinya gitu. Eta kabeh aya 9 kabehna. Ya waktu Adinya jasmani nu dua eta naon? Nafsu. Nih muka dua. Nafsu amarah jeung nafsu hewaniyah. Muka dua. Eta. Oh, eta nafsu amarah jeung nafsu hewaniyah.
lamun terkendali ku urang perkara eta endah. Lamun rohani Rohani opat, naon-naon? mutmainah, 2, ayu supiah, 3, amarah, 4. alamah. Tadinya mun bersinamunya jasmani, nah si rohani atau endah, cerdas. Ibadah hirupna. Karena nampi si nurania. Nampi si rohania, si rohmania. Nampi si mulia. Aju nampi si rewania. Rewania nampi, rohmania nampi, kan akhirnya si mulia dan nampi, akhirnya rohmania nampi. Selaras bisa ngejadiin hiji jiwa. Apakah benar Ki Barsiso, Siti Jenar hanya kalau ibarat perfilman mah kan dari Allah? Iya, kan dari Allah. Eta sebenarnya mah amun dipalamkeun mah eta mah seueur ngabodorna, seueur bohong nanya, cuma rekayasa belaka eta. Tadinya Eta saya belum nanya ke diri saya sendiri menyimpulkan gitu. tadinya bapak ya. Itu salah ya tahun. Untuk yang situ lagi makumna hakikat. Ari ngamaripakeun ka Allah. Kunaon pola pikir jero eta ku urang kaucapkeun sih. Eta mana yang mauna? Mauna. Sosok awam loh saya. Namanya ge titip waris kula ka anjeun. Tah. Mauna. Kan jero eta. Bahasa itu eta teu sembarangan bro. Atuh iya, namanya titip waris. Eta mah. Orang seperti mengiyakan. Atuh iya, tinggal orang kendalina kudu selaras jeung pengandalian dirina. Urang teh aya salapan wali di awak urang teh nyata nur. Anu disampurnakeun ku Nur Muhammad, dijaga baik-baik eta tina jasmania, rohania. Eta aya kendalina, aya cahayana. Tadinya, aja kunaon teh bisa ngalapat itu aya rewania. Eta nyata mauna jadi aya mauna ti eta kuruhun akhirna khodam ruh. Ngaditipun waris ka urang. Nyata rewaniana hirup. Punten Ustaz. Di Banten aya Jawa Cirebon, aya Tulen Sunda. Saya termasuknya di Tulen Sunda di petir. Tapi kibuyut saya kibuyut lanang. Lanang kan bahasa Jawa. Iya. Kunaon aya kibuyut orang kibuyut lanang. Jelas, kunaon di orang dibongkar eta bisa kibuyut lanang sebab Banten mah kolot. Ayana di kampung saya di Kampung Lebong. Banten mah kolot, Kang. Seueur beja Banten mah ngora cenah. Banten mah kolot. Sebenernya mah Banten mah anyar. Kampung namina lada, kampung mah namina. Lada kulon. Kan mana lada kulon. Wujud eta alam wujud. Lada teh alam jadi ngawujud. Tah, peradaban kulon barat. Aya nu ngaranna Ujung Kulon. Aya Ujung Kulon. Pernah saya ngalaman ka ditu di salila di lapang. Ini di Ujung Kulon, Sangyang Sirah eta. Di Ujung Kulon ku saya harita jam 2 malam. Eta mah Cimahi. Sampai aya cenah badak berculas 1. Ya, Cimahi. Sampai jam 2 malam saya anehna kadinya. Saya jeung baturan saya. Ada Cimahi namina. Sahan nu mawa urang ya kan cek saya jeung baturan di pikiran saya. Iya. Jam 2 malam di Ujung Kulon. Saha di sisi laut. Iya, sisi laut. Tiluan saya. Eta pana eta mun urang di sisi laut nyebrang ka Cimahi. Eta naon tujuanna urang dibawa ka dieu? Sabah kumaneh. Anu kapungkur pernah anu ada di maneh. Gitu. Paham? Anu kapungkur pernah di dinya. Kula teh gitu. Alhamdulillah saya nemuin nu umurna 120 tahun ngaranna Abah Sami. Abah Sami Manehna boga anak janda, anakna janda deui. Anakna jeung emak eta sarua bae. Geulisna ceuk. Kunaon kok bisa jadi arak gitu si cai.
Salah saya ji manusia anu tersesat, apakah karena unsur godaan iblis? Lain unsur kendali dirina, tak terkendali oleh dirina, tak jasmani kendali kula eta sifat hewaniah, sifat amarah. Anjeun eleh ku sifat ratina syaiton, anjeun eleh ku sifat iblis, anjeun eleh ku sifat jin anu ngajadikeun unsur alam ngahiji jeung eta sifat kabeh korinan Bang. Cakorin kula mah ibadahna ngagoda. Ya kan? Ari kendali jasmani bisa terkendali ku maneh, goda sifat goda kula eleh. Ari terkendali ku maneh ieu sifat tina gerakna si jasmani, tina kendali jasmani. Kula bisa multigunakeun ieu pengadeg ku sifat goda anu bakal jadi kasungka pengadeg maneh, anu bakal eta samayam anu sifat terkutuk di diri maneh. Pan setan masih sifat terkutuk anu ngaliput tina mana tina sifat hewani, sifat amarah nu terkendali ku urang. Kadang cok seorang dikaji kurang, orang pusing kadang nyalakeun berprasangka sama hidupnya sejabana kurang rupa warnanya. Orang bingung pusing sebenarnya Allah termasih bingung termasih pusing. Orang bingung karena berprasangka, pusing berprasangka, susah berprasangka. Ternyata sifat jin korin masih kene ngawasakeun orang. Amo orang tuh bisa dikawasakeun ku jin korin lunggu. Ayo manusia hari itu kena mah jalma kene masih kene jauh diri yang mah kene kadang paeh penona paeh unsurna tadi Allah mana kalah di orang itu tanpa manena orang maya gitu masih kene egois tuh kesempurnaan bebek enak itu. Rasa dunia jeung rasa di akhirat si wujud eta sarwan teh. Rasa di wujud di dunia dan di akhirat sarua tidak kendalikan. Anjeun ngendalikeun jasmania tina kendalina si jasmania. Tuh, anjeun ngendalikeun eta pengadeg jasmania nya. Ari kendali ku maneh eta sifatna, sifat eta nu dua dicepeng ku jasmania. Endah moal manakeun neraka. Neraka ku anjeun dijieun. Kalau berprasangka kalau lihat neraka dijin ku anjeun, surga dijin ku anjeun. Sanu nama surga, sanu nama neraka. Anjeun dua alakuan tina ku lampah. Berprasangka Allah mah maparin segala rupina. Tuh, anu nikmat ka cida tuh aya gantina. Konon aya neraka, konon aya surga, anjeun ieu. Sok pusing kan di pangerankeun pusing. Bingung kan di pangeran bingung, sanunya bingung, jadi pusing. Apakah benar neraka KBG ngalaman si wujud dia? Ngalaman. Oh itu ngalaman kabeh sadaya. Si neraka ya. Si neraka eta. Karena wujud eta. Karena kendalina teu bisa. Selaras. Batas waktu yang berbeda-beda. Berbeda. Enggak. Wah. Batas berbeda-beda. Kunaon berbeda-beda? Karena lebih ngapangerankeun ka segala urusan anu didamel ku Allah. Urang na anu nyieun tina kendalina. Tapi batasana aya. Aya untuk keturunan Nabi Muhammad. Aya batasana. Di untuk nurna Muhammad. Aya di waktu itu. Di waktu pae, di waktu itu. Anu eling ngarasakeun. Anu eling ngarasakeun kanikmatan di Allah Subhanahu wa taala. Micin neraka. Ya kan? Ngadamel surga. Tuh. Tapi ente eling ngadamel neraka bae. Tidak damel surga. Kuna teh didamel surga. Surga kumaneh dijieun, didamel. Neraka didamel kumaneh. Kula sebagai nu maha. Ngakawasakeun ka maneh. Tuh. Kula kula nu maha. Nyeun segala rupi dalam dunia pikeun maneh. Sebab kula dikawasakeun ka maneh. Mana sebagian maneh zat sifat
tina hirup uripna. Ya kan? Anu ngajadikeun sampurna. Kaya alam digelar ku kula moal digulung kumaha maneh. Ari maneh masih bata di dunia digelar ku kula selamana. Ari teu bata digulung. Cenah neraka surga cenah. Pan maneh nu ngadamal? Dia kula mah nu ngamaparin rahmatan alamin. Gusti Allah. Iya berprasangka jelema teh nu nyeun karokna atau jelema nu nyieun berprasangka bae ka pangeran. Jelema na ulin Allah mah subhanallah jalalah Allah mah. Zat anu Maha adil. Subhanallah, zat nu maha ya segala rupina. Sifat nu maha enak acida. Hirup jeung huripna dipaparin segala rupina. Cuman manusiana kendalikeun ku maneh tah manusia. Manusia geus ngendalikeun eta manusia. Selaraskeun tah manusia jeung manusia. Selaras mah ngeunah, maneh kenal ka kula. Cek Allah. Di mana sih Allah? Karasa ku maneh. Sok ku maneh tah. Selaraskeun tah manusia jeung manusiana. Naon kandungan manusia? Nur. Salapan nur nu dihakikatin ku Allah Subhanahu wa taala anu geus dijadikeun hiji sampurna ku Nur Muhammad. Tah eta manusia sebut. Nyata makhluk anu goib tapi kasampurnaan tina wujud karena Nur Muhammad. Rakesna alam. Ngajadikeun wujud kumaha sampurna. Kendalina tah ku anjeun tah. Ayo selaraskeun. Kendali jasmani, kendali rohani, rohmani, nabati, robani, tuh kan seueur kan? Kendali eta mulia, kendali eta hidopi, kendali eta nurani. Salapan kendali teh kumaha selaraskeun kendalina. Maneh sebagai manusia anu wujud kendalikeun eta nu ngandalikeun maneh. Kadinya urang gaduh lisan kendali saha? Urang gaduh pandang kendali saha? Tah kawasa Allah kan. Allah nu maha ngakuasakeun ka manusia. Jadi ada kendalina manusia. Kendalina ingsun. Kadinya eta ada dihikam. Iya. Ya kan iya. Di kadang orang soalnya nyieun. Kadang pusing di pangerana. Bingung di pangerana. Urusan di pangerana. Jelema di pangerana. Sana bodoh. Urang nu bodoh karep. Sieun ka jelema. Aing mah teu gawe teu gaji cenah. Aing boleh sampai katinggalin. Jadi saya usaha apa ikhtiar. Ikhtiar teh kitu. Ikhtiar mah teh kitu. Ikhtiar mah ti Allah ka Allah geus ngapakeun bae. Keur minggu kamari si Bom Haji Uung saya jeung orang Bogor si De. Jatuh sakit, nah eta karena unsur penyakit. Udah jadi orang sorangan. Orang nyeuna arak bangke. Ti bangke. Soalnya di tindak lanjut itu pakai manjangan, monyet, babi, jangan arak, ya kan? Ataupun lasu eta, dipendam kurang. Tambahan. Ungkap sejarah. Kok eta wujud manusia ieu kana akal. Tina sejarah jauh kunaon bisa nyiptakeun arak dan jeung kunaon kapikir eta tina bangke. Pugur apa jadi kan aya zaman waktu kaum mekanik trum tah ke zaman Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam ya kan. Jadi aja ngawetkeun tadi nama ngawetkeun barang dahar keur musim panas teh banyak panas. Musim panas tah ieu mah halodo kepanjangan agar eta diawetkeun makanan eta. Ternyata makanan eta jadi bangke pas jadi bangke langsung turun hujan. Jadi konsumsi itu bangke kan turun hujan. Manu cai tah. Ke situ ke situ dikonsumsi kumaha konsumsi awalnya tadi konsumsi gitu kan, dikonsumsi. Sebab bauna harium. Bangke yang bau bangke keselengit akhirnya bau harium. Coba kumaha ternyata ngeunah ka awak. Nyeun ngeplay nyeun urang jadi halusinasi. Sugesti fantasi gitu tadinya akhirnya dijieun keur zamanna Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam eta mah kapungkur mana di waktu eta disortir Kanjeng Allah Subhanahu wa taala disortir
akhirnya eta turunlah wasilah eta wahyu di Allah nyata seorang nabi kan nyata terjadi barang saha yang selamat ya kan kudu milu jeung barang saha umat yang selamat kudu milu jeung kula karena kula menang petunjuk langsung di Allah ya kan cek bahasa urang mata ayo sok gara naik parahu supaya selamat ente tenggelam ku cai tah jabarkeun kurang naon parahu jabarkeun tah eta kanuan eta sok aya yang selamat mah sebagai umat kula kan nu mana diumatkeun anu mana jeung nu dihambakeun tah eta kanjieun urang tah milu jeung kula mah geus meunang wangsit ti Sang Hyang Widi cak bahasa Sanskerta mah nya cak bahasa zaman Meganitrum kitu bahasana sok naik parahu sareng jeung kula parahu kanuan kumaha kan sok naik alam wujud tuh anu sampurna tina hirup unsur tadinya bawon bener kurang supaya orang tenggelam ku kehirupan cetak kehirupan tah milu hari ini disaurkeun ku anjeun Nabi Nuh alaihi salam milu mulai nama anu itu mah teu milu kunaon saana kula jadi ajengan teh nyarios kieu teh teu didenge ku manehna cek bahasa ayeuna mah ye saanjeunna gitu kan anjeunna jeung kula kekuatan kula lebih dulu kula dar uyah gitu anjeunna mah sentrang kitu maksudna naon gitu akhirna teu lila tenggelam ku akhlak-kalakuanana tina kahirupan urang isi dunya aya selamat teu bisa pulang ka jati ka anu naik parahu mah pulang ka jati makana ieu aya keneh tah keneh eta sebetna wali salapan selamat tadinya mah seueur tadina mah tante selamat geus teu bisa pulang ka jati pulangna ka sato ka kotok ka embe ka soang gitu nya ka hewan jadina pulangna eta teu ka jati mah ka manusiana akhirnya bisa pulang akhirnya pulangna ka kotok ka embe mangana aya wasilah kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam eta kan Ibrahim tina basyiron ngajadikeun unsur alam nampi ka awaking ta Ibrahim mana ngaislakeun dina binatang sabab binatang eta aya unsurna unsur manusia anu nyasar kapungkur teu bisa pulang diislakeun kurang dipotong hewan-hewan dipotongan kurang keluar di mana mugi be asu bakal kan disukuran sedekahan dijampe doa supaya pulang deui ka manusia karunya jadi terkurung mana tina kalakuanana tah kanjeng Nabi Nuh alaihi salam eta kudu dijabarkeun eta mangga di hikam dijabarkeun tapi kunaon di kitab mah seueur kiasna tapi teu didetailkeun tina beunjeur biasa teu cuma yang sekedar riwayat carita dijabarkeun ku urang kuduna mah dibeunjeur biaskeun supaya paham elatna kemana tadinya apa mah para teh kandungan mau ditabi ku alam teh naon kai gitu kan kai teh kandungan deui kai naon kai teh gerakna ingsun tah ditabi ku alam kai naon kai kayu kan kayu teh kan tah anu ditampi ku alam mah kai kacai ditampi kai teh kandungan naon gerakna ingsun tah eta jadi nu ditampi ku alam mah gerakna ingsun teh kumaha anu geus jelas sampurna tina cahayana dalam kendali cahaya tersebut sepengandalian jeung cahaya sebutna manusia jeung manusiana selaras ditampi eta ku alam dunya jeung ka alam sejabana di jalalah di we jadinya kanjeng Nabi Nuh alaihi salam teh ngariwayatkeun kajian jelema nu hirup kunaon tah bokur umatna loba tenggelam teu bisa pulang ka jati saware doang tah anu bisa pulang ka jati makana sampai ayeuna ge hirup keneh tah makana kanjeng Nabi Nuh alaihi salam mah bapana manusia sebetulnya kanjeng Nabi Adam alaihi salam bapana alam tadinya
Nabi Muhammad nyata cahaya kesampurnaan. Ya kabeh Nabiullah Ibrahim nyata Basyiro nu ngasalaraskeun jeung unsur alam. Nabinya kandungan kabeh teh nabi teh, makan Rasulullah 25 kandungan kabeh lagi dikaji ku urang. Bapak alam saha? Nabi Adam alaihissalam. Bapak manusia saha? Nabi Nuh alaihissalam. Tadi endang. Tah apa bisa parulang wasil eta? Kanjeng Rasulullah Nabi Muhammad. Kayak kesempurnaan aja saya. Nabi Muhammad mah nur kesempurnaan, cahaya kesempurnaan. Ayat tidak kanjeng Nabi Adam alaihissalam sampai diwujudkan johirna. Palingnya bahwasana anjeunna mah dina golongan manusia gitu. Tah Nabi Nuh alaihissalam. Eta kaji ulang langsung parahu sama tuh naik parahunya, kumanjina itu parahu ya. Kajian orang di kamar di bejer biaskeun di kamar. Jadi eta hari nyiring umat kula jeung kesana kula ka parahu ka alam wujud anu sampurna tina hirup unsur bakal selamat. Jadi ulah dolim ke alam. Orang yang alam teh dulur, sangat paut. Orang teh hidup dengan sorangan. Orang teh hidup jeung sadaya dulur. Sajabana alam kabeh. Tadinya mah selamat imang nyeduna ka aus isi dunya bae. Aya meunang ieu segala cara halal. Ya kan, gunung dibotakan. Ya kan ya, cai diurugan. Sato dibunuhan. Pohon-pohon ditebangan. Ih, mana teh kahirupan dengan orang. Aya awang-awang di alam teh, ya kan. Aya unsur tina awak urang deui. Kita wasilah kanjeng sallallahu. Mana bisa parulang deui eta ka jati ataupun ka pangarak diri karena anjeunna eta orang teh taat bakti ka Gusti eta. Apa benar tali ari-ari eta bisa dijadikan wujud aya ilmuna? Tali ari-ari bisa dijadikan wujud manusia. Ari eta mah khodam ruh. Emang benar aya ilmuna? Ari ilmuna mah aya, kabeh ilmuna aya. Benar berwujud manusia. Bener, cuman mulai ridho ti Allah. Mulai ridho ti Allah. Termasukna ilmu naon eta? Abdu eta bisa makekeun ilmu jangan teh Pancasona. Ya bisa Pancasona. Cuma kayak anu mulai ridho ti Allah. Ya kan? Urang ngapangarankeun ka ilmu. Tadinya ngapangarankeun ka ilmu Pancasona. Tuh bisa wujud tuh ilmu aing. Apa bener anu bisa ngwujudkeun kitu sacerebon eta aya jelemangan hiji doang? Cirebon. Sana hiji seueur sebenarnya mah. Berarti anu nyebutkeun ngan aing doang anu bisa musyrik apa kumaha manehna? Eta musyrik di dirina. Musyrik di dirina, murtad di dirina, kafir jini di dirina, kafir jini di dirina. Ulah langsung cenderung musyrik mainan itu eta mah musyrik ku dirina. Gitu. Konon hanya bisa nyebut gitu. Tah. Emang geus jelas Allah ngakuasakeun ka manusia. Cuman manusia mah teu ngaboga-boga. Cuman hanya gagaduhan unggul. Orang buka lepatan gitu geus ngakupurkeun diri orang ka Gusti. Walaupun bisa. Masih bisa. Tapi lamun geus dilarang ulah tetep. Larang ku maksudnya larang ku pangeran. Atuh mung cak pangeran moal. Moal. Ada yang terus ngapangerankeun ka eta kalam. Ajen manehna atuh geus anjeun. Kasungka. Dicabut keberkahan, dicabut rahmatna. Karena geus ngapangerankeun ka makhlukna. Sampai-sampai nyanak ya. Lamun jeung dagang panggil bae cenah ka adik ari-ari. Hadir supaya dagangan sehat. Eta kumaha? Eta dalam syariatnya, syariat. Syariatna. Eta mah syariat kabeh eta. Bener eta mah. Teu naon. Boleh, cuma orang ulah nyebutkan hadir meureun. Lain. Kaberkahan apa? Ada orang kadinya eta mah jeung urang teh seorang teh urang nyuhunkeun ka makhluk. Ka makhluk mun bisa mah dia hadiahan.
kumaha cara ngadihana karena dinya gitu tah bisa mah dihadiahan kumaha cara ngadihana hadiah diri urang teu jasa di kan atuh bon hadiahan indung urang teu jasa di anu keneh mah kan di geus aja kumaha cara ngaruatna atuh urang babagi jeung sasama ari si tali ari-ari si jabang bayi teh urusan age unsur na urusan mah unsur alam nah aya si tali ari-ari si jabang bayi karena aya unsur alam jadi layak di hadiah masih unsur alam ulah si tali hari-hari mana nyebat-nyebatkeun opat-opat lima pakai perjasad tina unsur alam nu ngajadikeun wujud assalamualaikum kan waalaikumsalam ya Allah ya Rabb abdi nyungkeun jadi sekalinya baik ulah kasih tali hari-hari sebang baik sasar eta nya sasar bahasa boleh urang bahasa cuma mental ka Allah urang ngadapkeun dah ka unsur urang kadinya oh manang apa kurang awalna ya Rob heula atau ya Rob alangkah baikna cara kedua ka adik ari-ari oh bismillah contoh cilong di awalnya ku bismillah panjang bismillahirrahmanirrahim ya Allah ya Rob kan bismillah ya Allahumma ya Allahu ya Rasulullah Nabi Muhammad SAW ya kan karak opat-opat mapat berjasad ya Allah ya Rob abdi nyuhunkeun tidak segala unsur rupi ya kan anu geus nampi ka waking nyaeta ari-ari ya kan si bang bayi nu ngajadikeun hiji ka awaking nyuhunkeun ya Allah ya Rob kadi mentana ya Allah wae mentana mah eta mah sebenarnya kalancaran dagang urang eta disebutkeun teu ulah aya eta usaha juga mah ikhtiar ulah eta ulah ikhtiar mah tuh tinggal teu ngatik disebutkeun disebutkeun ikhtiar mah berarti syarat jeung syariatna ikhtiar mah amun hadiahan gitu tapi ulah sampai urang ngagusti ka eta si tali hari-hari atuh urang ngapangerankeun si tali hari-hari aya cek jin korin teh wah jadi ye kasungka cak jin korin jadi kasungka golongan manusia terendah bakal beunang ku aing tuh sifatna anu teu terkenal ku dirina bakal koy aing dijadikeun multingkuna ieu budak jin korin masih ke urang kunaon sosok manehna hadir ka deket urangnya saha si orang Cirebon nih sebagai tukang jamu deket oh emang geus 2 kali manehna hadir ka masjid oh hadir ka masjid di pasarnya ngaron kapan si akang bae gitu karena aya sanak family jadi benanya mah Cirebon nya ieu kieu mangwani ieu mah bakakeun ieu pan jalmi butuh priyogi aya rasa gelisah ya kan itigana teguh teh ya budak gitu kan pula ya urusannya manehna ya akang karena ya sanad family ya anjeun gitu kan ya akang gitu lah pribadi manehna anjeun sekedar ngebantu syariat doang lebih teh eta mah teu bisa anjeun kadinya mugi dibalik eta dibantu tina syariat kapayuna bisa metakeun diri sorangan kadinya ya orang boleh didangu tausiah anjeunna ataupun itu amanana asal dipilah urang soalnya anjeunna ngalampakeunna bikin syariat doang pan cak kieu cak lembut teh cak lembut ulama teu lain di Gusti ya kan ari di Gusti mangga cak lembut ari di Gusti mangga sebab ulama iwal pikeun dunia unggul selanjutnya kumaha maneh sebagai manusia sing ada lembut ge ngade bilih anjeunna ngulik tina pangalisa nya ada bidaten masalah ridho mah kumaha urang nya pengamalan masalah ini ge kumaha urang pengamalan tah mugi anjeunna bisa ngamawakeun dirina tina pengamalan manehna supaya menang ridho ti Allah ari kitu carana tuh saroba ya ini sekedar diizinkan dong ke Allah agar ridho waridullah itu aya karena orang lebih cenderung ke isi dunia coba sok misalnya baik baik yakin orang ke Allah leungit yakinnya saya kasih tali ari jeung kasih jalmi katanya geus ngakategorikeun urang geus ngakubur nikmatkeun ka Allah geus ngakuburkeun dunya ka Allah sebab urang geus ngapangerankeun ka ieu si tali ari cenah aing dagang bisa rame kasih eta jalmi aing bisa nyaho bisa ngarti bisa paham sesat ku diri orang sorangan
Jadi sesat teh yang rubah tuh kalau sorangan. Ada orang bisa ngendalikan mah sesat. Kabeh jalmi itu jenama sami. Hayang weruh ka diri jeung ka Gusti. Cuma orang bisa orang teman-teman mau jadi. Ada orang sesat ku diri orang sorangan. Orang berkan jelas Rasulullah ngajurkeun bergaul jeung sampai boleh ubatur kabeh dulur. Jangan kembali ke diri orang. Ya. Namun semisal ya mah. Ya Rob pangalancarkeun ieu dagang kaula. Eta kumaha? Mangga. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Ya Allah ya Rob. Berkahkeun ikhtiar kula. Ulah disebutkeun dagang mah. Dagang mah urusan sama syariat pribadi anjeun. Ikhtiar mah jelas nepi ka ridho Allah. Mugi dibalik urang ikhtiar eta kasab. Tina makom asbab nya dagang. Diberkahkeun. Saeutik manfaat. Seueur apalagi lebih cukup gitu apa. Jadi bismillah tawakkaltu ala Allah. Ya kan? Bismillah tawakkaltu ala Allah. Ya Allah ya Rabb. Kaparin kula keberkahan tina ikhtiar kula. Keberkahan ikhtiar. Kula gitu kan. Tadinya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Apa? Tadinya udah lepas yang salawat terus bae. Ya Rob jeung Nabi Muhammad eta terlepas. Terlepas karena aya kasampurna di diri urang. Tanpa anjeunna urang moal ditampi ku cai, urang ge plus bae rontok. Tukang nyareat kabeh ge lamun nu geus nyangkut pautkeun babasaan. Lancar dagang eta geus salah eta. Salah sebenarnya mah aya terangannya. Hapunten gimana orang amun sarangan anjurannya. Mematak channel lebih cenderung kurang ke asbab baik salah, lebih cenderung kurang ke kasab baik salah, karena tadi barang itu ikhtiar, karena di sini ku usaha, segala cara dihalalkan, tah, akhirnya dia akan numpuk kata riba, mubah, kupur, ngakapirkeun diri nak Gusti, coba aya unsur kepangeranan, tuh aya unsur kepangeranan, ayo rame, kemana channel di jampe, ayo cari kemana? Geus loba unsur kan ka pangeranan. Eta sing ada hirupna. Maka eta geus jelas keterangan ge. Aya syariat teh aturan nepi ka Allah Subhanahu wa taala kumaha ikhtiar maneh. Syarat-syaratna ku urang dagang lengkapkeun dagangna. Tunggulan ku maneh ku adab. Beradab. Beunang. Ajaran Rasul itu. Nah, jadi kan sifat hakiki urang daripada muliana. Ubah masuk ucapan lisan. Syekh Abdul Qadir Jalani, aku lebih menghargai orang beradab daripada berilmu. Nah, itu. Iblis pun lebih tinggi ilmunya daripada manusia. Iya, lungguh kayak jadi korin kayak lungguh. Ih, jangan hebat amat di jelema jadi kapina. Cak korin, cak badjin, lungguh mana mah. Setan ini berjelas manusia ini. Anu ngendalikeun manusia mah. Tuh. Lain barat aing. Geus kitu barat aing ngegerakkeun. Dijieun gering ku pokalna. Jangan pusing ku pokalna. Karena orang lebih nafsu amarah kadinya. Yang rame. Jadi barang ikhtiar, akhirnya usaha doang. Segala cara pada lakukan. Ya kumaha cenah kang urang rame usaha ya. Tah bawa caina, bawa aurkeun ka lainna. Suka parem di mana lainnya. Gitu. Soalnya menteri bareng mana saeleh. Tuh. Akhirnya ngapa ngaramin ka hiji makhluk. Kacai. Tah sampai enak teh. Jadinya alhamdulillah cenah hasil. Bagus. Geus hasil cenah. Jadi ku situ mah karena nu situ. Geus tah mah. Pak Ustaz. Kunaon Rasulullah ya Nabi Muhammad urang ya mengajarkan berdagang. Nah, supaya ikhtiarna selaras jeung ajali. Samun eta ikhtiar dibarengi jeung ajali eta Kang bakal ditajalikeun ku Allah. Sebab dagang mah ajali makana. Otak, mata, lisan, cipil, gerak suku, dagang eta. Dagang mah eta. Ajali ya sebenarnya. Aya perdagangan dina kitabna. Aya di Al-Qur'an. Aya perdagangan, pertanian aya. Sebab mah ajali ya sebenarnya. Lain perusahaan lain. Jadi anjurkeun perusahaan tidak anjurkeun. Aya dagang dianjurkeun. Bercocok tanam, pertanian, berarti dagang. Aneh kayak di Indonesia loba pasar. Teraneh. Ente aneh maksudnya. Aneh itu.
ya bakal dilobakeun eta pemasaran jeung pertanian Indonesia mah. Mun jelas kadinya. Soalnya anjuran Rasulullah kadinya. Cuman supaya ajalina ya ajalina katampi supaya ditajalikeun ke Allah. Subhanallah di pasar eta masjid sampai penuh. Sampai subuh ge. Alhamdulillah tuh. Di pasar kelebihan pasar. Masjid pasar 5 waktu penuh terus. Minim-minimna 4 baris. Tapi di perkampungan di ieu paling sabaris. Iya. Eta lah. Mana pasar teh kadinya. Kan kabeh aya tujuan. Yang masalah kurang subhanallah ya Rasulullah. Ngajarkeun luar biasa kan. Terus bersyarat tetap anu kertoreko ngakekatin diri ka Gusti tetap syariat terlepas. Ajali terlepas ajali. Main otak, main hati, main otak, main akal, main hati, ya kan? Main rasa, main fisik. Tah, kita ajalina ajaran Rasulullah supaya anjing menakeun. Sa anjeun gitu. Hijikeun urang di alam. Buat jauhan alam. Tadinya yang terang ya Pak Ustadz ya. Anu ngadirikeun eta pasar jeung masjid. Eta haji baheulana almarhum Haji Empong orang Bogor. Jelemana meutik. Jempong. Nah, wasilah ieu pasar nu aya di Tangerang. Wasilah waktu harita orang di Ormas. Tangerang ieu jantungna tengah-tengah ibarat segala wilayah. Mun bisa mah jantungna organisasi. Karena Tangerang ieu tengah-tengah. Oh gitu. Segala-gala orang mana be aya. Aya emang. Anehna nu ibarat dikuasakeun di Tangerang. Budak dinya nage henteu kuasa. Anehna. Iya. Sahabe hayu gitu Tangerang. Iya, Tangerang. Soalnya ngaran mah Tengger ya benteng. Tengger. Kunaon diwujudkeun pasar di dinya? Kan Tengger. Apakah pasar ieu akan kukuh lama apa sementara? Lama. Kan tadi nama di Tangerang tadi mah di benteng tadi nama di hari nama sebutna Cilegon. Di Cilegon eta pana jadi teh pelabuhan turunnya di Cilegon khususnya Banten. Akhirnya eta asup kolonial ngabawa tuker barang tapi melebihi kapasitas angga aja dilakukan bawaan kemaranena ke kaum kolonial orang Arab kuno gitu kan. Akhirnya anjeunna nyimpan saha rupi akan dialihkeun guys. Ulah ngadamel aya eta damelan pasar di pelabuhan alihkeun ke benteng supaya kajaga di benteng. Berarti ada wasilah ya Tangerang. Heeh. Kapungkur ke di pelabuhan ke Cilegon mah eta kaum kolonial bisa asup tanpa pengaturan benteng. Tuh, lah perairan. Nah dipindahkeun akhirnya pelabuhan ditutup, dipindah pasar di benteng. Kapantau. Orang mana we kapantau di benteng. Berarti Tangerang ieu bener benteng. Berarti harita urang nyebutkeun ke urang asup di Ormas ieu pantesna jantungna organisasi Tangerang. Karena tengah-tengah. Iya. Benteng soalnya. Secara tidak sadar lagi-lagi eta ucapan orang jero eta. Iya. Menurut Pak Ustadz kumaha itu? Benar atau jero? Jero eta sebagai tema benteng layak. Karena ormas ieu kan kesempatan ormas PPKB-nya, ya kan. Banten teh kudu dicepeng eta bentengna. Benteng kan hak Banten benteng itu. Tangerang hak Banten. Ya hak Banten mah sebenarnya dikelilingi ku kali Cisadane. Kali tuna kali Selikur. Aju ku kali Ciliwung. Eta aju ku kali naon tah? Kali Cipamali. 4 kali. Ta benteng Banten teh. Tangerang ya. Benteng Banten eta. Kunaon ayeuna dipecah jadi hak milik Jakarta, Batavia. Tengah-tengahna Al-Ajom. Kuluna mah hak Banten. 4 kali dalam Banten.
kali Cisadane, kali Selikur, kali Ciliwung, kali Eta kali eta 4 kali sebenarnya. 4 kali. Opat nu pantai pejasan. Kan luar biasa. 4 unsur. Aneh mah sifat orang dinya, sifat benteng orang benteng mementingkan diri sendiri. Kunaon eta? Diri sendiri. Benteng. Orang-orang organisasinya begitu. Ya, kieu Banten anakna awal eta jagan Banten. Jadi jelema ngebantaheun. Benar. Yang Palma diganti Banten dibantaheun. Kunaon turunan ayeuna bantaheun. Dari Banten. Ke mah keur can Banten belentuk. Bantaheun. Bantaheun. Ngabarantah bae. Bantah bae. Mohon doang bekok. Eta kitu orang benteng eta. Benteng teh ya bantah. Makanya asup bae ka orang mana gitu. Asup bae ngebantahkeun. Mikir awak sorangan bae. Jadi kitu be kira. Gitu bae. Makana Banten amun Banten siganti karak rubah eta. Bantaheun makana eta. Kabul masih dipimpin ku yang Prabu Sanjaya Sapuraga eta belentuk. Masih bagus. Kan pas dipimpin ku ujuk umum ganti Surosoan geus mulai babantah diatur ditata dibimbing langsung ku mantuna yang saya sebut dulu ganti belentuk bantaheun asa cong iwan geus Banten Jadi Banten bentengna di Tangerang orang mereka bantaheun ngabarantah bae jadi adigung bae saya kolot baca nah pasien terangna mengkolot Banten mah sabenerna mah paling kolot Banten paling kolot cara kota Jawa di Banten mah icu sana sekalinya ari Banten mah kieu bake aki-aki ningali incuna jadi saya nggak anak pakai incu anak dari itu mah incu. Emang orang nggak baca sejarah Tangerang iya buaran jeung Kober selalu benteng Kober tengah-tengahna kan pasar orang mana be pasar itu aya kan Kupang aya Jawa aya Madura aya tapi tidak menguasai orang pribadinya itu selalu yaitu mementingkan diri sendiri hanya yang berkuasa itu 5 orang ya Pak tidak semuanya menikmati orang itu asli karena kalau dicurhatin sama orang itu asli ada namanya Sigit susah kalau untuk buaran Ibu Kober itu susah aja, nggak mudah untuk memegang Kober dan buaran itu. Walaupun pimpinan organisasi wadahnya udah benar, tapi isinya bener. Tadinya benar. Tadi cikeneh mas saya ngebahas jeung Sigit. Wadah ada, udah benar Banten, BPPKB Banten, udah klop. Tapi isinya orang-orangnya, kalau kopi ya hitam. Kalau susu berarti putih. Berhubung diisiin dia kopi. Lumayan dah. Apa eta geus sejarah wasilah sunatullah na kitu. Geus sejarah di kampung gitu. Geus sunatullah na izin na Allah kos kitu. Iya, gini. Soalnya yang jelas kan. Tapi tetap ada mana sebenarnya pas benteng unggul, semua kalabat mah. Air kalabat bisa dipilih kalabat nama. Ada pas di benteng nama heuh. Tadi bantah kan. Tadinya unsur hadam. Emang diskenariokeun kitu bae. Iya. Supaya aya kecohan. Aya kisah deui. Aya grup 9 naga yang mau menguasai dunia. 9 naga cara gitu. Ya kan. Emang bener di YouTube tuh orang ngebuka aya 9 naga. Orang-orang terkaya yang termasuknya sedaya grup. Termasuk pengelolaan sekarang Tangerang eta saha? Pak Suryanto. Oh gitu. Cina ya. Tapi subhanallahnya Rasulullah menyebutkan di mana-mana ada orang-orang sipit. Iya, jelas lah. Tapi tidak diungkiri
keturunan Rasulullah ada satu orang sipit kan, Cina. Itu jelas. Ayah tahu lah. Jadi maksud kategori orang sipit teh di mana-mana turunan orang sipit. Eta kategori sipit teh lain sipit panona lain, tapi kikir, koret, pelit, medit. Lain orang, lain Cina lain. Anu teu ngawarukeun. Anu teu ngawarukeun ka Islam. Ka Islamna, anu teu ngawarukeun ka imanna, anu teu ngawarukeun ka umatna, anu teu ngawarukeun ka hambana. Teu ngawaruh. Jika orang agama Islam cuma indikat doang, seperti indikat doangnya. Tapi teu weruh eta makna Islam. Teu hafal eta Islam. Berarti anu kikir medit eta keluar Islam, di luar dari Islam. Islam dari Islam. Itu di pengamalan Islam cuma indikat doang. Makanya moto BPKB Banten eta berakhlakul karimah. Nah, namun di koret pelit menit sesuai di kategori eta logo tersebut, ya kan? Jadi indikat beramal dan beribadah kan. Itu kudu sesuai lah. Berakhlakul karimah. Kan Islam itu jelas, Islam itu kan jelas Islam. Makanya kan BPKB Banten itu motonya yang pendirinya mengasih nama itu bukan orang biasa juga kan? Iya, para alim ulama dahulunya. Benar. Iya, bukan kumpulan lah, bukan kumpulan lah, tapi nggak bungkul. Jadi disetujui kepada alim ulama, mangga. Hari bener misi-misinya gitu mah, gitu kan. Didoakan. Biar misi-misi nak gitu didoakan hari nyale melenceng tina eta misi atuh kumaha. Kalau ada remeh bakal katolong kumane sorangan. Alak-alakan maneh. Ribut jeung dulur bakal jadi. Jeung batur jeung dulur ribut bakal jadi. Sebab sebut batur mah alak-alakan koneng paneng. Mangana ayeuna ormas anu di jantung organisasi eta di Tangerang. Anu nyekelna TB. TB Roni. Seorang RT menjadi ketua ormas. Saencan jadi manehna jadi ketua. Saya hanu ngarayu istrina. Pas jadi. Tadina teu setuju. Tadina mah. Pas saya ke rumahna ngobrol bla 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 bla. Isukana disetujui ku istri. Alhamdulillah pencalonan jadi. Saya mengundurkan diri karena apa? Menghindari marwahnya orang Banten. Karena ada ya tadi itu. Iya. Pada kitu ese. Emang. Kurang mendingan menghindari. Emang ese. Makanya cek saya saya mau mutasi. Karena apa mutasi? Nggak berhenti. Atau nggak mau bilang mengundurkan diri. Menjaga. Ada seseorang sampai kieu saking manehna teu nyaho teu senang teu kumaha ya golok ya pedang rek pilih jeung mana berantem gua sama gua begitu hebat gitu. Masya Allah. Perintangan orang eta di buaran itu tujuan orang untuk mempersatukan antara selat misalkan lor jeung kidul ieu bentrok bae umur cenah maksud orang teh supaya kitu tah sampai orang hayang supaya bersatu sampai aya deui mang hese ku urang ditraktir duren cek urang teh nya ya iya eta salah paham masalah duren gitu. Kenapa cuman 5 orang yang diajak 6 orang kan maksudnya supaya imbang ieu tilu berseberangan eta supaya ngobrol bareng iya sampai terjadi makan duren karena kesalahpahaman gitu hese iya tujuan orang sebenarnya lain makan duren nyikeun dari dulur gitu. Kurang ngayakeun yasinan Salasa Jumat iya sorangan be terus penerus minggu ka minggu bulan ka bulan cek orang ieu ormas ieu orang di organisasi lain sorangan seolah kok orang merasa orang ieu salah lain dicabut orang lain nyerah karena orang merasa kumahanya makanya orang kudu hayu ngomongnya Yasin kan teh etis iyalah jelas sampai eta Yasinan sampai saya nanti lanjut karena anak kumahanya lagi-lagi kan ketua kuduna kan iya seorang TB Roni ieu
Teh Beroni pun pernah menangis. Oh gitu. Tinggal lihat anggotana. Itu maksudnya selalu konflik. Oh gitu. Maksudnya kita bisa cari gitu. Bisa cari gitu kasih akan. Bisa nang. Bisa mewek gitu aja nah. Ya saking loba konflik. Oh gitu aja nah konfliknya. Itu aneh di dunia mah. Iya jelas. Kudu kuat. Tapi masih awet ya TB. Masih awet. Sebagai ketua. Emang wasilah TB eta kerajaan. Itu bagus Banten emang Bang? Turunan Banten. Iya, Banten itu bagus. Emang meureun geus Suratullah meureun eta. TB Roni etanya. Ketua Roni. Iya. Ini tertera namanya TB gitu. TB Roni. Manehna sih ngomongna aya keturunan. Cuman TB-na teh dicantumun mah. Oh. Allah alam. Iyalah itu mah. Jelas. Jadi diterangkan. Emang jelemana malah ngobrol ya. Beki seuri. Jelemana mah. Ya, humoris lah ini ya. Humoris. Sa pangawakan awak kieu. Istrina cangkung gede. Tapi mah ada bagus. Jadi nasab. Tepat obor. Banten. Mana aya kabupaten aya jelas kan namanya. Di Banten cenanya silsilah namanya aya. Aya. Aya mah sebenarnya itu bagus buang gitu nya. Kan nasabna dipicinan kan sih. Disumputkeun gitu. Disumputkeun deui. Iya, disumputkeun deui namanya itu bagus gitu. Turunan eta kasukan disumputkeun karena hukum kan ieu. Jadi TO kaum kolonial TOC gitu kan. Mari disumput-sumputkeun. Tapi memang aman lah. Boleh disebut-sebutkan asal selaras nasabna. Ulah ngaku berat naon apa. Ngaku mah rada edan ya. Tuh ngaku kok seperti saya ya. Itu naon gitunya. Anu pencapkeun saya aya keturunan loh, tapi niat saya kieu mengungkap sejarah ya. Iya. Iya loh, kiraan teh ieu di Pamarayan. Sampai kieu orang ka tukang jahit. Seorang harus bangga. Jadi orang Pamarayan karena kawalian kita panglima para wali eta kiraan teh sorangan kadinya tak kurang sebagai orang Pamarayan. Wani ngebuka silsilah Banten kerajaan pertama di Marayan. Selalu gitu dengan narasumber Yatin Haji tapi kurang terus karena jelema tadi kieu loh gitu. Tapi orang sempet kadang nyelipkeun kieu urang mangkana aneh ayah keturunan tadinya salah tuh yang salah orang yang minyak lanjut orang jelasna tina nasab orang tapi lamun anu boga batina kuat manehna ngaheuh buka salah saijina Wa Aceh orang Bogor ya terkamari bener cenah sorangan gitu Wa Aceh aja nggak buka kan itu maksudnya bener cepatnya nggak bener kan orang curhat anak nggak bener kan masa puluh kok masalah nasab tetepnya tapi pasar betakwa jangan ngomongnya nggak bisa secara ya tadi teh kan anu kudu aya disaksian udah keras tuh jadi anjina ngajaga timbul amal kan banyak tuh kan sama masjid mah bukan umat umatnya Rasulullah bukan hamba enggak Allah. Yang penting ulah ngagoplah. Adinya hari masjidnya. Kali tempat ieu umum lah terus ieu orang teh. Di luar berarti orang diawalin kayak kieu. Asup ka ruangan manehna. Dek naon ka dieu? Siap bae ge cek teh ngorder sagala naon geus teu mana. Sia nu kaluar ti dieu. Kajen teh urang ribut jeung manehna gara-gara ngabahas eta sabodo amat. Beureun kitu dia mawen. Iya, abengna urang mah ulah sampai aya ribut. Atau nanti hijrah orang sama aku. Berarti orang kudu baik-baik. Enak pasar baik. Memang kayak sih ngobrol memang. Sebenarnya mah ada keterangan orang ini kandungan di masjid. Eta keterangan di masjid, keterangan kurang dipahami. Hari masjid teh kajian Al-Quran. Dikasih masjid mah hak perorangan, hak umum, hak anu umatin ka Rasulullah, hak anu ngabagan ka Allah, hak itu kan ibadah, kajian Al-Quran, anu kan ibadah. Gitu.
Teu warna tapi tenang dipakai pikeun goplah. Eta unggul mah gitu. Eta kaji bae kumaha. Ulah sok ngelarang-larang jelema aya di mana di dia di ditulna. Ulah harus ngalarang mang. Cale jelema eta ngagoplah. Berarti suatu dosakah dia melarang waktu tindakan dia melarang itu? Dosa. Jelas dosa tuh. Dosa. Mengusir. Dosa. Zolim aja. Zolim ka dirina. Geus ngazoliman makhlukna. Tuh. Zolim ka dirina nya. Mama geus ngadoliman diri mama sorangan. Sabab mama geus ngadoliman ka makhluk Allah SWT. Eta jelema keur ngeunah-ngeunah mang. Main usir bae. Jelema teh bukan rasa mang, bukan hate. Gitu. Saros mamang. Yang penting lah ngagoplah urang. Oh, ini ulah ngagoplah di tempatna. Ngagoplah tuh di luar. Luar Betul. lapangan pos embe. Lamun manehna teu narima ngajakan ribut kumaha? Kurang ngomong bisa mah kudu aya opatan itu kan gitu. FSP saksi, kurang cacahan teh anu ngadangu sebagai saksi. Kalau duan gimana bisa ngabelot manehna. Ieu nya masalah ieu cenah gitu kan. Kan teh Kudu aya saksi duaan tiluan. Duan tiluan. Yang ngakeun perkara na kieu kan gitu. Anu saleh manehna gitu. Sebab urang nasian obrolanana gitu kan. Ari kedua ieu mah bisa ngabelot manehna. Gitu kan, adinya juga kudu aya jami deui. Apa opatan Anu geus siap nganter. iya nganten. Nu geus siap menerangan manehna deui. Nah, gitu. Atupan si imam anu ngerti hukum lah ini naon. Alhamdulillah mengerti hukum. Orang lembaga teu naon. Teu naon, yang penting ngerti hukum syara. Hukum Islam ya. Hukum syara jeung hukum nasional nya eta. Hukum pemerintah jeung hukum syara. Asup etanya sebenarnya. Asup. Ari aku pemerintah mah jelas orang akuratkan supaya terjadi hukum tidak jadi batil nya hukum syar'i sami supaya jadi akurat supaya masyarakat deui supaya jadi hak milik ieu segala rupiah nu dikelola ku manehna. Berarti hukum pemerintah pun sebetulnya mendukung juga kan. Mendukung. Masalah kesesatan dia itu kan nggak boleh. Boleh jelas kan di hukum pemerintah jelas serahkan karena anjeun nukilna di mana? Di hukum syara, hukum Islam. Eta hukum agama. Jadi kalau dibenerkan tadi kudu aya hukum mengayakan hukum pemerintah. Karena salinan hukum pemerintah mah, salinan tina hukum agama Islam khususnya. Goblok tuh orang. Sampai-sampai orang karunya karena selesai ustad anu tadi teh. Orang nyaksian, orang lainnya orang ngabahas orang kebaikan orang. Suatu contoh beren tadi ke skenario nya. Eta imam seorang imam diikat denge ku saya kan denger. Wih ya nu ngontrak cenah ngomong narek meuli lampu teu meuli alhamdulillah. Ku saya ya meuli lampu. Suatu contoh pengurus kos kumaha. Iya. Enak. Kayak di curhatnya gitu bae, mang. Hari masjid mah kajian awak kurang. Hari masjid, hari kesempatan masjid eta kajian awak kurang. Barangsa orang ngurus masjid serba ngurus awak kurang. Di masjid ini berdiri hak milik pribadi, hak sadaya umat umatkan ke Rasulullah, hak sadaya hamba ngambakan ke Allah. Jadi ngurus masjid masalah tidur orang-orang pasar tidak masalah sebetulnya. Itu masalah ya masjid mah masalah. Oh masalah, sami masalah, ya kan? Jadi pakai untuk endah, nyata yang goplakannya, goplang lagi segala bidang usaha, taman kartu. Bener, manena di bidang dunia, dagang, order, cina cabai beraha duit, cina di tempat eta. Temenang, ini goplang orang jelaskan, temenang mau dipakai goplang, ketika yang punya melahirkan segala bidang. Eta nut manena nut temenang. Temenang. Nu kudu keluar di area eta. Walaupun manehna pengurus atau ketua pun. Temenang. Amun masalah wirausaha mah di luar bae lah. Ieu mah kajian awak urang ieu masih teh. Justru eta dosa urang kabehan berarti mah kelakuan maneh. Iya, tadinya. Jadi agama makana orang pasar boleh kan masjidnya. Satu wanangan. Kan sama masjid mah bikin umat. Umat ke Rasulullah, bikin hamba ke Allah. Yang penting ulah ngagoplak. Ulah ngagoplak. Tadinya ada masjidnya. Kali tempat iya umum nggak terus iya orang tak di luar. Berarti orang diawalin kayak kieu asup ke ruangan manehna. Depan tadi
siap bae gitu teh ngorder segala naon geus teu mah sia nu kaluar ti dieu Bener. kajen teuing urang ribut jeung manehna gara-gara ngabahas eta sabodo amat beureun kitu Bener teh dia. Iwa baiknya orang mau sampai aya ribut atau nanti hijrah orang sama tuh. Kami supaya jadi akurat supaya masalah deui supaya jadi hak milik ieu segala rupiah nu di kolal kumanehna. Berarti hukum pemerintah pun sebetulnya mendukung juga kan Mendukung masalah kesesatan dia regpor sebenarnya jamaah tah ada sia kuduna lamun dia ngahargaan jelema mah lamun beradab mah sia mikir adaban seorang pemimpin gitu kan. Bahwa sana seorang pemimpin mah jelas mau orang gitu kan. Kuliah hargaan kurang gitu. Ya pemimpin sebagai semana-mana pemimpin ya bikin ibadah. Ngagulun kewajiban gitu supaya iya fardu kifayah iya islah lebih ridho Allah. lamun manehna dititah tuker di tempat kumuh urang ngomong masalah manehna henteu pantes kudu ngahargaan teu naon Naon, ngomongna nggak bisa secara lembaga. ya tadi teh kan anu kudu aya disaksian Ulah keras teuing jadi anjeunna ngajaga timbul amanah. Itu nanti kan. Karena nyebak situ sifat adigung. Sifat adigung. Karena menang bae. Ese, tapi kan kudu diperangan di perangan lah kudu aya saksi tah. Anu ngerti hukum. kudu anu saksi